Qudrat iradat jeung sifat ilmuna sami unil basir wa mukalim sama basor sama sama sifat sama basor sareng sifat sama basor jeung mutakalimna sifat mutujuk narima diantawisna karena sifat wajib di Allah anu 20 mual diperintik dari situ tamat mencaukur kaminggu saya sifatmu 20 teh sadayana wajib diimankan jeng dimakrifatkan kusakur jalma mukalaf kalayan sakabehna sifat henteu meunang di pilihan salah sahijina dimimiti wujud nepi ka sifat kaumuhu mutakaliman eta eta kabeh wajib diimankeunan iman kanu 18 henteu kanu hiji teu sah iman. Iman kanu hiji teu kanu sakabehna komo eta. Jadi sakabehna kudu ditekad. Jantawisna ka hiji nyaeta sifat wujud palterna iman. Hartosna wujud teh aya Gusti Allah. Lalawananana naon? Sifat Adam hartosna teu aya. Salil aklina wujudu hadihil makhlukati dari Al-Quran Allahul ladzi khalaqas wati wal ardi wa ma bainahuma naon deui seueur dalilna naon deui kul ma rabbus wal arti kulillah kadé kudu apa isi urang kasukna iman taklid nya iman taklid teh jalmi anu apal tapi teu apal jeung dalilna eta melek dalil ijmali atawa dalil tafsili aya dalil ijmali mah hiji dalil pikeun sakabehna geus kitu teh andalilna Allah ayah, ayah dada melanana. Andalilna Allah kidam, ayah dada melanana. Andalilna Allah kudrot, ayah dada melanana. Dalil ijmali. Ali dalil tafsir lima diperinci. Ngarada ke tafsir. Ayerna naon nujadi dalil bahwa Allah teh ayah. Ayatna sakabeh makhluk kumaha ayatna Allah teh ayatna teraya mimitina jeung teraya tuntungna wah terus teh eta disebutna dalil tafsir tah ieu wujud teh
hiji-hiji na sifat nu termasuk karena sifat nafsiyah atawa sifat bangsa dan aya Allah. Ari Allah nama dat, ari ayat nama sifat. Antara sifat jeung dat beda-beda. Moal bisa disaruakeun antara sifat jeung dat. Mun bahasa dina ayat berarti eta sifat. Lamun Allah berarti eta dat. Ari Allah teh ismun min asma illah. Hiji nami tina pirang-pirang nami Gusti Gusti Allah. Wujud kabagi sabaraha? Hiji, dua, tilu. Saeta wujud. Hiji wujud. Hiji wujud. Hari di hidup di ayana hiji perkara disarandekeun karena perkara aya incu, aya ati, ayana anak beda ayana bapak, ayana bapak beda ayana anak sabaliki. Dan muntah boga anak matara disebut bapak, muntah boga incu tara disebut eyan. Saeta hidup hidup di ayah dari wujud. Hari di wujudna anyaran ka kabeh makhluk. Kabeh ke wujud hari di termasuk aya wujud naon deui? Ake ayana teu disarandekeun jeung teu anyaran. Nya eta wujudna zat Allah sareng sifat-sifat Gusti Allah. Berarti Allah teh wujudna teh henteu peda disarandekeun ka nu sejen teu anyaran da teu aya nu ngadamel. Sok sanajan ayeuna teu aya makhluk, teu aya nu didamel, tetep Allah mah aya. Sok sanajan eueuh makhluk, Allah mah tetep aya. Wujud hakiki atawa wujud dzati disebut. Kadua sifat kidam. Kidam teh hartosna heubeul Gusti Allah. Maknana kidam la awwala lahu. Allah teh anu mimiti teu aya kawinna. Lam yalid wa lam yulad. Allah teh da teu dilahirkeun. Teu ngalahirkeun. Teu gaduh turunan. Kalau manuti heula tapi teu aya mimiti. Nampaknya saya mimitina. Sabab Allah mah kholik memadamel. Allah mah lain makhluk lain didamel. Maka manana la awwalala. Talawanan kidam naon? Udus, satos na udus. Anyar. Kalil atina. Anahu laukana hadisan bata jahilan disin wawar. Lamun kabuktian Allah anyar maka pasti butuh kanu anyar. Sedangkan hari membutuhkan Allah butuhkan anyar. Dan eta mus dayul al-Qurana wal awwal dat anu mimiti teu aya kawitna. Kidam kabagi sabaraha? Tilu. Hiji, dua, tilu. Hiji kidam hidopi. Hiji kidam hidopi. Sebelna hiji perkara kana disarandekeun kana perkara. Sebelna aki tibatan itu. Belaki lain itu berah sebelah hayam tiba-tiba tanggung hayam belah hayam tanggung hayam ya hayam cina no? No berarti kalah no? Ya hayam cina no? No sakit tahan.
ayam, ari ayam tina non tina endog. Ari endog tina non tina ayam. Berarti heula ayam mun endog? Ayam. Ari ayam tina non? Endog. Maka berarti heula ayam. Nabi Adam geus diciptakeun ku Allah. La abun wala umun. Tina gaduhan bapa, tina gaduhan ibu. Ayam heula diciptakeun. Katara geus ayam tuluy naon? Ganteng pula. Sakudaya jalur jeung ganteng cek sareng. Nabi Adam ge gaduh turunan nyiptakeun heula naon? Siti Hawa. Jadi berarti hayam jauh jeung gantengna sadodog. Kakara bisa nyendong. Dari jalur wungkul marek di mana nyendong, nama endong kan. Kadua kidam jamani beulna hiji perkara sakurung ku jaman saperti beulna langit, beulna bumi, beulna surga, neraka. Beul mah beul tapi kakurung ku jaman. Nandu hartos eta oge aya mimiti. Katilu kidam hakiki beulna hiji perkara teu disarandekeun kana sejen jeung teu kakurung ku jaman nyaeta beulna zat Allah sareng sifat-sifat Gusti dalil Al-Qur'anna entos dalil natina entos katilu bako ari bako teh langgeng Gusti Allah. Maknana bako teh la akhirolahu Allah teh anu langgeng tegesna teu aya tumtung. Sehingga Allah mah moal katibaan ku rusak, moal katibaan ku maot. Ari bako eta sami kabagi tilu, hiji bako nis bi, dua bako jamani, tilu bako bako nisbi kumaha langgengna hiji perkara dinisbatkeun kana perkara saperti langgengna besi di batang kai, kuat besi kuat kai. Tamu ditingatkeun kana suku nyari naon? Suku. Nyari suku mah nyari besi. Besi jeung kai mun ditingatkeun kana suku nyari mana? Nyari besi moal nyari ieun. Suku. Langgeng besi di batang kai. Langgeng langit atawa bumi tibatan nungesian anak. Anggalnya bakal kurang gula merenan gitunya. Hayang ngalaman kiamat atawa embung? Embung. Mengko hayang panjang umur. Allahumma tawil umurana. Yang panjang umur tapi embung alaman kiamat. Hayang alaman kiamat mung? Kalau malu lagi ayo. Si disukai kiamat cuma hari. Katerasna katilu bako hakiki tanggerna hiji perkara teu dinisbatkeun kana sejen jeung teu kakurung kiamat. Nyaeta langgengna dat Allah sareng sifat-sifat Gusti Allah. Aya bako jamani heula, bako teh langgengna kakurung ku jaman saperti surga, neraka. Sok sanajan eta surga neraka teh tina sapalikna makhluk Allah anu langgeng. Anu langgeng teh tegasna moal
rusak tapi tetep aya mimiti. Pandi antawisan moal rusak teh naon? Surga, neraka, aras, kolam, lemakut, kursi. Nanti? Tulang, curungan. Moal rusak lantun curungan. Senajan dironyok si rembuk ya. Kita percaya digali. Tugas mau. Pasti tulang curungan nama ya ilmu. Sebab eta jadi bibit pikir budang di alam kubur. Jadi eta teh kacangna. Tamulina naon masuk hukma. Nya sukma kacang. Mun we di pelakan di bulur tangkal suku. Salah ibarat itu lamun urang katangkal jadi eta teh bibitna pikir urang eh budang di alam kubur maka tulang curungan nama moal rusak. Kita terkayam ini dalil aklina annahu laukana hadisan annahu laukana fadiyan lakana hadisan bahwa laun kabuktian Allah anu anyar anu ruksak maka bukti Allah ta'a anyar sedangkan kita mustahil dalil aklina wa ya roko wa yuro bidatul jalani wa dikro kaopat sifat mukholapatu lil hawadisi mukholipu lil kholkibir iplati hartosna mulayaan Allah karena sakabek makhluk mukholapat lil hawadisi te mulayaan Allah kasakabek makhluk tegesna Allah beda jeung sakabeh makhluk bil itlaki kalawan mutlak. Teu aya hiji perkara anu nyarupaan ka Gusti Allah mutlak jadina. Da mana namo kolapate naon? Mana namo kolapate naon? Teu aya anu nyarupaan hiji perkara oge ka Gusti Allah. Eta teh makna mukhalafa tegasna termasuk kana mutlak. Secara bahasa bisa jadi sarua. Secara bahasa bisa jadi sama tapi tetap dina pada buktina nama eta sifat teh berbeda jauh beda. Urang aya Allah ge aya. Urang aya Allah wujud, urang ge wujud. Tapi wujudna urang jeung wujudna Allah beda. Urang mah kadang-kadang engko wujud tapi kadang aya tapi kaya-kaya heuh. Saperti naon? Jama nu teu katingali. Atawa jama anu keur ngaji bari naon? Tuntutan. Kemari ke panggilan ibu-ibu kan, kemari ke salah satu. Ayo weh, asyadu. Tapi ada teh sok bari ngucap, tapi bus biasa. Ngomong ngurutan aja, tapi bari ngomong. Sakti kan. Satrasna, mukhola palil hawadisi teh, ngada Tuhan lalawanan nyaeta sifat masalah hilawa mustahilna nyaeta Allah sarupa jeung nu anyar
dalil aqlina annahu law kana muwasilan lil hawadisi latana hadisan wa huwa lamun kabuktian apa sarupa jeung nu anyar maka bukti Allah teh anyar sedengkeun eta mesta mun sarupa jeung nu anyar berarti anyar seperti urang sarupa jeung nu anyar urang sarua jeung makhluk sejen sarua pada-pada boga irung urang boga irung kucing ge boga irung urang boga naon lisan kucing ge boga letah urang boga cepil kucing ge boga ceuli urang boga panon kucing ge boga mata urang boga suku anjing ge gaduhan sampean. Berarti sarupa jeung manyar urang ge. Kunaon sarupa jeung manyar berarti anyar sedang eta mustahil. Dalil Al-Qur'an laisa kamitslihi syai'un. Gaya di perkara de menyarupa atawa gaya di perkara kemantaran ka Gusti Allah hiji perkara. Koimun godi wallahi dudwa hai kodir muridun alimun dikuli syai wa koimun sarang kader kalima sifat kiamu binapsi kiamu binapsi te jumeneng Allah kalawan dan mana na kiamu binapsi dua hiji layak taju ilama alim Allah tebutuh kana tempat. Dua, la yahtaju ila mukhasisin. Allah tebutuh kanunan putun. Jadi jumanan bidiate, Allah sama sekali tebutuh kanan tempat, jeng tebutuh kanan mayat dan atawat nam tuken. Sehingga temenan ngabahasakeun bahwa Allah teh aya di mana? Aya di luhur, aya di handap. Bangun cek golongan di luar Islam apa? Contoh Nasrani bahwa Tuhan Allah itu bersama Bunda Maryam dan Isa Al-Masih Yesus Kristus. Sekarang itu ada di langit. Beliau tidak akan turun ke bumi karena kalau Tuhan turun ke bumi maka bumi akan kiamat. Kita hampir saruannya di Islam. Nyalin. Lamun Isa turun ke bumi kiamat. Eta teh cetina Alkitab dan Injil. Alkitab, kitab Nasrani. Pandina Islam ke di mana turun Nabi Isa maka eta teh ciri-ciri ya kiamat sudah dekat. Ikeun itu melawan sahate aja. Melawan naon? Dajalnya. Eta ge nasori kitu, kayakinanna. Tapi orang mah kayakinanna lain bilang pangeran. Da Allah mah teu butuh kana tempat. Marilah kita menadahkan kedua tangan dan menumpulkan kepala kita seraya berdoa kepada Tuhan yang di atas. Salah lain yang di atas. Kuna Allah anu maha luhur kata-kata. Ulah anu di luhur tapi nu maha luhur. Layak taju ilah muwasisin Allah teh teu butuh kanu nangtukeun. Sabab amun Allah butuh kanu nangtukeun maka timbul daur jeung kasarsu. Ari daur teh nyaeta muriling saling menentukan. Nu kahiji butuh kanu kadua, nu kadua butuh kanu kahiji.
Nuka hiji butuhkan nuka dua, nuka dua butuhkan nuka tilu butuhkan nuka opat butuh deui ka nuka hiji. Eta teh daor ngaranna, jangan usaha supaya boga duit. Boga duit jangan supaya bisa dahar, dahar jangan supaya gede tanaga, tanaga jangan supaya bisa usaha, usaha jangan supaya menang duit. Duit jang naun supaya bisa dahar, dahar jang naun supaya gede tanaga, tanaga jang naun supaya bisa usaha terus. Eta teh daor gitu. Nguyeh we, orai-orayan eta luar we, orai-orayan tawa. Bulu nuturkeun buntut, buntut nuturkeun bulu. Eueuh tungtungna. Atawa tasalsul, tasalsul teh nya eta turun temurun. Mukai didayakeun ku nu kadua, nu kadua didayakeun ku nu katilu, nu katilu ku nu kaopat, nu kaopat ku nu kalima. Eta mah saperti cing cerepet tulang tadi. Kukus ndok prek, ndok prek. Anu kita kata. Ndok prek. Salah sulit, mustahil. Salah jena, lalawanan sifat mengolah pahit yang membinasi teh. Nyaeta ikhtiar artosna mikabutu Gusti Allah. Mustahil Allah mikabutu. Mana ikhtiar dua hiji? Ikhtiar tu anil mahali butuh ikhtiar non. Ikhtiar tu ilal mahali butuh karena tempat. Mustahil ya. Rek arah, rek tempat. Nuka dua ikhtiaju ila mukhosisi Allah butuhkan mampu penyata demusta dalil naklina anahu lawita jaila mahalin lakana sifatan wakaunu sifatan wahuwa muhalun. Nuka dua anahu taja ila muqassisin lakana hadisan wa kaunuhu hadisan wa huwa muhalu. Kali aku pokoknya apa lagi? Ayat 2 lewat turana Allahu la ilaha illahu wal hayyul surat ayat kursi, surat ayat kursi, surat Al-Quran, ayat Al-Quran, ayat kursi, tabak koro. Salah jenak nuka genak wawahidun, nyata sifat wahdaniyat, artosna sahidi Allah, manana wahdaniyate la muta'at didan, Allah teh terim bilangan. Jadi makna nawadanya teh Allah teh tebing bilangan. Sahiji Allah, sahiji na Allah pidati dina datna. Aupi sifati atawa dina sifatna, aupi lapari atawa dina padamelan. Iji Allah dina datna, dat Allah lain menang nyokotinu loba, jeng dat Allah lain menang nyokotinu, lain menang ngahiji, jengtinu loba. Nyaita wahdaniyat tidak kamu pasir, jeng kamu tasir. Wahdaniyat pisipat Allah, enak. Al-hiji nasipat Allah, keayaran kepanana, pisipat kamu tasir. Di luar Allah tengah gaduhan sifat kepangeranan, sifat kamu basuh.
wadaniatil apal hiji Allah dina pada melanana di luar Allah teu aya nu ngagaduhan tapak damel eta fil afal kam munfasil teu aya fil afal kam munfasil ingkasanana tahir anu lima lima genap nu genap nu lima nu lima eta teh kasusna sifat salah ya genap lima lima hiji hidang dua rakok tilu opat yang b lima eta teh sifat salabiah atau nafi sifat bangsa kacabut nganung atos jadi sifat kute ayah Allah teh ayah wujud ayah te ayah kawin nakidam ayah te ayah tungtung nabako ayah te ayah sarupana muholapa tebutukana tempat tebutukana tukun yang binafi te ayah bilangan anak wadaniat apa te? Wadaniat dalil aklina anamu anamu laukana mutanat didan lanjut jajahiru mimadihir lamun kabuktian Allah anu bingbilangan maka mual ayah ilma kakak bayang pangeran lebih tinggi wah mal jadi mal parbut yang manusia teh ada nama orang karya sikun usul sabab ayah kongres pangeran ayah kongres pangeran nang kongres teh ngelangkong teberes yang irung teh karya sikun ayah nama liang mas yang kalukun atau dikerokok cek pangeran bukan buat teh dan baik aya nama yang celi teh urang dina sisi kanjutna. Ya bisa jabat. Wah, bisa bener. Wah, aya makhluk pangeran dari ini. Dalil Al-Qur'ana qul huwallahu ahad. Urang gerdekeun katujuh sifat ayat atos ayat hirup Gusti Allah. Ya sifat ayat teh mangrupikeun sifat anu pokok tina sifat wajib di Gusti Allah. Sabab ku ayana sifat ayat eta ngajadikeun tolak ukur kana ayana sifat-sifat Allah. Allah teh ayat berarti hirup. Alo teh piheula ieu, alo teh kawasa ieu, alo teh uningan ieu. Lalawan nanti sifat hayat teh mah maot mustahil Allah maot. Dalil Al-Qur'anna teh aqlina annahu lau kana la mayitan lam yakun qadiron wala muridan wala aliman wa huwa ayat mah nomor kasabara kasapulunya. Lah ieu mah sesuai na doma we. Qadirun satrasna Allah teh anu kawasa. Dalil Al-Qur'anna sifat ayat tadi naon? Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Fatawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Saya kan paling pas fatawakkal alal hayyil ladzi la yamut. Satarasna sifat kudot hartosna kawasa Allah lalawanan kudot naon ad zu hartosna apa dalil aklina anahu laukana adi jana Ha?
ngalain anahu laukana ajijan terus lam yujad saihu min hadihil mahlukwati ingat itu lamun kabuktian Allah anu apes maka muak ayah sakabeh makhluk kayu akurana inna allaha ala kulli syai'in qadir terasna sifat irodat mana terus ke irodat teh ngersahkeun lalawananana dapat karo karoro karoha atau sakaroha teh kapat dari aklina anahu laukana kariha lakana ajizan wa huwa kira-kurana fa'alun nama amru nama amru jika ada syai'an fayakulahu kun fayakun surat nama tadi ayat sabaraha sifat ilmu hartosna ilmu teh uningan Gusti Allah lawananana ilmu hartosna Allah ayo atrina wa lamun kabuktian Allah kuninga teu kuninga atawa bodoh maka Allah tea apes atawa ayeuna teh lamun kabuktian Allah teu kuninga maka kabuktian eta teh sifatna sifat lain sifat kasampurnaan atawa sifat kakurangan aya aturanna bahwa bikulli syai'in alim bahwa sanggul alim seterasna katu salajengna tukang nomor sabara sifat sama atau sna sama te ngadangu Gusti lalawananana a soma soma nya mana si soma somate atas nato Torek Sayur akrina daya situ tinggalin di tengah nana tidak non namun Allah temupi maka kita tengagaduhan sifat kaku kakurangan sedangkan menaruh mengagaduhan sifat kakurangan mustahil dari Al-Quran wawas samimul masjid karena sifat basor ke-12 atau sama basor teh ningali Gusti kunaon sifat basor pangon kalau mulai kupanon rembu kaca panon saya ningali lu jauh pakai mikros kunaon teleskop lain saya ningali anu non jero badan misalnya seken baik seken jeromsen saya ningali cenah anu sitaranjang mau baik saya ningali cenah anu tembus pandang pakai kacamata tembus pandang ayat tuh
pak kacamata aku tetap di sekolah gitu. Mang ayah kacamata tembus pandang, kabeh ayah kacamata masih tembus pandang. Tembus pandang mereka kumalu empat dari sini. Satarasna dalil Al-Quran lalawanan sifat pasorte Amma atosna dalil Al-Qurana wahwas katilu belas sifat muta atas nama muta kalim mandawu gusti kalawan anana buk mu atas na dewa kalpurana wakal lama wadu kusina panu kalama wadu tedali wakalam Allah Musa taklima wakalam yang parantos ngadawu Allah Musa kan Nabi Musa taklima tawa ngadawu anusanya na tanpa perantara mana ngadawu na kan Nabi Musa teh ini ana Allahu la ilaha illa ana fa'budni. Terus begitu. Kita isi dawuhan Allah ka Kanjeng Nabi Musa nalika di mana? Nalika di mana? Di Gunung Turi Sina tertapate. Salajengna eta nu tujuh sifat kalebetna sifat mana? Wiya. Sifat bangsa rekenan hiji kudrot dua irodat tilu opat lima genap tujuh sokalan kita sifat maknawiyah di samping anu tujuh eta ayat dari tujuh nyata anu kalebetkeun karena sifat sifat mana ya. Tadi ma'ani punten ayeuna makna dia fakudratun iradatun samun basor hayatuni ilmu kalamun istama fakudratun maka eta sifat kudrat maka sifat kudrat irodatun sarang irodat samun sarang sama basor sarang basor hayatun dan sifat hayat al ilmu dan sifat ilmu kalam dan sifat kalam eta istamaro nalima tumerus ia sifat ia teh kasukna sifat makna ma'ani tadi makna wia kebalik ia tadi makna wia ia ma'as ma'ani kudot, kudot, ilmu, hayat, sama basur, kudot, muridan, aliman, hayan, semian, mesiron, untuk aliman kita sifat ma'ani dan sifat ma'aliyah terus ke 20 kalian fakudrotun irodatun samun basur hayatunil ilmu kalam nisama Loi kudrot irodat sama pasorna Loi kudrot irodat sama pasorna hayat ilmu kalam anu tumarusna wajahidun bifadlihi wa adlihi tarkulikuli mungkinin kafirlihi wajahidun sarang arisipat mujahid
bifadlihi kalawan fadol Allah, wa adlihi jeung kaadilan Allah. Eta tarkun ninggalkeunana dikulli mungkinin kasapur perkara anu mungkin kafi lihi saperti ninggalkeun midamalna ieu kulli mungkin. Sifat anu wanang di Gusti Allah na tinggal tawa midamal anu mungkin. Eta tinggal tawa midamal anu mungkin. Eta tinggal tawa eta nama tong ditulis. Satarasna sifat mujahid di Allah, tadi sifat tuan gitu. Sifat mujahid di Allah mahiji nya eta sifat tilu kulli mungkinin au tarku. Allah wenang midamelna karena sakunu mungkin atawa tinggal midamelna. Bifadlihi wa adlihi kukurniana Allah jeung kukaadilanna Gusti Allah. Seperti Allah wenang nyiptakeun gering, Allah wenang teu nyiptakeun gering. Allah wenang midamal makhluk, wenang teu midamal makhluk. Bi fadlihi wa adlihi ku karuniahna Allah jeung kaadilan Allah. Kade ulah aya sangka salah anu nyiptakeun hiji perkara teh teu adil atawa kurang adil. Justru ku kaadilan Allah. Seperti ayah jalma dijen di takdir pun kita jalma teh hirupna balangsa, balangsa malara nyak itu tak tiga pantun bisa daruksa malara. Kita ciri jalma miskin ngeri pantun lagi gak itu. Taman ciri jalma besar apa? Gaplok, gablok. Bungkar pandon, hari pas dapurnya dibuka korek, sama-sama bungkar. Tadi takdirkan kalau teh jadi zaman malara, eta teh tong disangka Allah teu adil, justru ku keadilan Allah Allah yang malara. Sabab Allah ge ningali karena kemampuan eta jalma. Malah mah kudu bisa jadi hiji jalan bikin syukuran ka Gusti Allah. Misalna kudidieun jalma anu miskin, kudidieun jalma anu beunghar. Mungkin baik lamun eta jalma dijadikeun jalma beunghar tinggal ibadah ka Gusti Allah. Mungkin baik dijadikeun jalma beunghar eta jalma teh bakal naon, bakal takabur, adibung, adiguna, gede bulu, dan segala rupa. Makana bisa dijadikan jalan pikeun syukuran hirup pas-pasan sesuai kemampuan. Allah mualibatkeun hiji perkara, mualibatkeun hiji kejadian, hiji musibah, hiji masalah tanpa ayat solusi sesuai kemampuan urang. Eta teh diadlihi ku adilna Gusti Gusti Allah. Kumaha daya atlina? Kumaha daya atlina?
Lamun Allah wajib midamel karena perkara mungkin atau tinggal midamelna, maka berarti aya anu ngahukuman ka Gusti Allah. Secara bahasa namanya, lamun Allah midamel karena hiji perkara boh wajib atawa haram, berarti aya nu miwaran ka Gusti Allah. Sedangkan mun aya nu miwaran ka Gusti Allah, berarti Allah teh apes daya nu matur. Maka bohong aya na sifat qiyamu binafsi ti Gusti Allah. Satarasna arsalaam biadawi fatona bisidki wa hamdiki wa amana. Arsala mutus Allah. Ngeri tamat, tamat disukan ke sering ambia kapirang-pirang para nabi dawi patona anu agaduhan sifat patona kartosna pinter bisidki kalawan sifat sidik kartosna bener watabligi jeng sifat tablig kartosna ngadugikeun wal amanati jeng sifat amanah kartosna kapercayaan. Arsalam ya jawi patona bisirki wa tablighi wal amana. Allah mutus nabi nu Allah mutus para nabi nupatona anu benar tablig jeung anu amanah, anu benar tablig jeung anu satarasna saparantosna urang marifat karena sifat-sifat Allah wajib ngamarifatkeun deui karena sifat para nabi atau para rasul. Anu mana sifat nabi jeung rasul teh wajibna aya opat. Nu mohalna aya opat, nu wenangna aya hiji. Opat nu wajib di rasul. Sifat nu wajib di rasul teh hiji patona. Patona teh nyaeta pinter para rasul. Sifat patona ngagaduhan lalawanan nyaeta naon? Bila da hartosna bodoh. Secara dalil akli lamun Allah ya Allah, lamun para rasul bodoh, maka moal bisa ngelesken karena hujah. Lamun para rasul bodoh, maka moal bisa ngelesken hujah. Makana para rasul disifatan sifat pintar. Pintar didingate lain pintar ladang maca, lain pintar ladang nulis. Pinterna urang, pinterna pamasihan ti Gusti Allah. Urang mah teu maca, teu nulis, teu ngapalkeun mah moal pinter. Sok sanajan aya nu disebut ilmu laduni, aya teu diajar mah anggap we nya. Moal datang ilmu laduni.
Pas saya tamu lagu ini, cina cuma sampai mau bisa ngaji mustahil. Lagu ini selain berarti itu di makhluk, lain tanpa diajar bisa apal. Justru apal teh karena diajar. Ngan meureun diajarna tereh gitu. Lamun laptop teh mah ai urang mah Pentium 2. Batur mah geus Pentium 4. Ai urang mah makena teh Celeron gitu. Aya mah geus Core i7 nya gitu. Geus bebarebetan. Memorina urang mah naon hard disk keneh. Itu mah geus SSD. Namun dina HP mah. Nah, hard disk jeung SSD nya beda memorina. Kecepatanana beda. Meureunna tamala bunyi kitu nu korek. Kadang-kadang ada ngadenge sakali hafal satuluyna kan kitu kakara lagunya. Hari apa tanpa diajar mangkana dolun mudil mudil boro-boro kadang diajar kadang maca kukul depan jadi sasarnya batur mangaji teh kana kitab ya mah kana YouTube tanpa ayat tabayun referensi jeung sagala tepuguh sanadna oge dan mah babari atuh yang bisa ceramah mah babari teu kudu ngaji nya tekudu ngaji leh, tekudu ngaji. Saya nasi dimoga bisa leh ceramah. Leh, asal bisa ngomong si Ohang ayana sok ceramah. Ceramah. Eta teh karena bisa ngomong, tapi tetap hari itu diajar ke di barengan jeung ngaji mah kena bisi rasa ngasarkeun ka batu. Leuh, wae timbul modelmu. Kaseh. Cek naon cek zaitun cek batin kilap sok benar sorangan gitu kan bisa jaman cek tapi benar cek riseh teh hati-hati pikun toh ayo sayhun mah hati-hati pikun ayo buruk sayhun buruk mah ustad buruk. Hari saya pun mah aki-aki pikun, padahal satu sesat oke. Dan saya tama seh geus pikun. Katerasna geus tong kapanjangan kae ngalaporkeun yeuh. Disirki sareng sifat sidik kartosna bener lalawananana kidip kartosna watablik jeung sifat tablik kartosna ngadugikeun lalawananana khidmat hartosna wal amanati jeung sifat amanah hartosna kapercaya lalawananana khianat hartosna cidra opat opat jeung opat opat puluh opat sama opat ditambah opat. Siapa nggak bahasa? Sok opat jeng opat, yang angka opat, yang di angka opat, jadi seberapa? Opat opat, tambah opat ditambah opat adalah satu ini. Kita matematika benar. Yang lain, opat jeng opat, 40 opat, laman opat tambah opat 8. Ya itu sih jahidun sarang ari sifat mujahid fi hakim liakna para rasul min arodi tina sifat arod digoiri naksin kalawan teaya kakurangan kakofi fil marodi seperti enteng negeri wajahidun fi hakihim min arodi digoiri naksin kakofi fil marodi
Wenang diro susipat kamanusaan. Nutenurangan kana kamartabatan. Nutenurangan kana kamartabatan. Jadi sifat mewenang di Rasul sadayana aya hiji. Mana sifatna sifat akron, ngagaduhan sifat akron, ayaron teh sifat, akron didinya akron basariah sifat kamanusaan, darosul teh sami seperti urang manusia biasa, dilahirkeun ngagaduhan ibu, ngagaduhan rama, ayah deui rasul nuntun ngagaduhan ibu rama. Nabi Adam, ayah Rasul nu teu ngagaduhan rama saha Nabi Isa. Sanes Rasul deui makhluk nu teu ngagaduhan ibu saha Siti Hawa, eta mah lain nabi. Nabi mah sadayana ge pamanggeun kaya nabi istri. Ta eta para nabi jeung para rasul saperti urang sakumaha manusia biasa. Sok ngaleueut para rasul urang ge sok minum. Rasul sok kuleng urang sok hees. Rasul sok tuang urang sok lolodok. Rasul sok mapah urang sok ngagedor. Rasul sok sujud urang sok nombe. Yang saja banyak sarua ngan bedana nama antara biasa dan yang luar biasa, antara nusai dan ulang nusai, antara nukaset dan ulang nukaset, dikumpul bedana saeutik bedana kurang di prosok yang lain saeutik. Mana saeutik mah urang sok dahar rasul sok tua. Mun kadana mun rasul mah keur nikmat sok keureun daharna, urang mah keur nikmat dituluykeun saeutik. Alay saeutik. Lamun nginum rasul mah sok calik, urang mah sok kalinantung saeutik sarua nginumna sarua. Saeutik beda. Lamun rasul istri naseur, urang mah can boga istri. Saeutik gedara nama. Mane tapi saeutik teu lahir. Ngan kahade sifat rasul teh nuntun urangan kana martabat rasulan saperti babari gering. Nabi teh geringna mus-mus diperiksa, mus-mus diperiksa. Geringna nabi atawa rasul atawa saperti dina dongeng dina kitab kuburan nya dongengna eta dongeng anu ngurangan kana martabat dongeng kangjeng Nabi Ayub alaihi salam sok maukeun nya dongengna nepi ka digawa ku peso urang panyakit gatel panyakit nanama ngan gatel di dinya sajeroan kulit saluaran daging. Lain berarti ayeuna nepi ka Nabi Ayub teh cenah berteman dengan bilatu. Nyebutna teh loba bilatu mah mun rek salat dikaluarkeun salat bilatuna. Mun geus salat diasupkeun deui eta dongeng teh salah. Dongeng nu kitu mah nungurangan kana martabat karo rasulna. Da teu katingali panyakit Nabi Ayub mah sanajan nami daya sajeroan kulit saluareun dan tamatakan nyipatan rasul teh nuntun urangan kana martabat karosulan gitu. Urangan martabat karosulan. Matak di mana-mana ningali kisah-kisah anu di luar kitab tarikh
seperti kisah 25 nabi dirinya. Kayak ini rada salahnya. Seperti kisah singkat semenjak budak. Kenaun yang begitu. Yang perlu bisa disaring. Bisa mengurangkan karena martabat. Seperti kisah Isa Al-Masih punya disalingnya. Itu nanti sama ayah ke. Ayah ke ini sama. Wah, dan saja bana seurnya seur. Caita sifat-sifat di Allah, sifat-sifat di Rasul ke ayat lalawana secara globalna bakal dicari sadayana ayat 20 wajib di Allah, 20 mustahil di Allah, hijin wenang di Allah, opat wajib di Rasul, opat wenang mustahil di Rasul, hijin wenang di Rasul. Eta kabe disimpulkan atawa ingaranan nyata atau idul lima nujulana lima puluh. Wallahu a'lam. Robana.